Bismillahirrahmanirrahim. Urang teh keur nuju nyarioskeun tentang naon cenah? Adab-adabana santri ka dirina sendiri. Lamun hayang meunangkeun ilmu anu mangfaat jeung barokah. Adapun adab-adabanana yang pertama adalah dia harus mensucikan hati dari kotoran-kotorannya seperti dendam, dengki, iri, seperti itu. Kenapa? Karena tempatnya ilmu itu hati. Sedangkan ilmu itu cahaya, tidak akan masuk, dan cahaya itu suci, tidak akan masuk, tidak akan diam di tempat yang kotor. Terus yang kedua, adab santri terhadap dirinya kalau menginginkan keberkahan, ilmunya manfaat dan berkah adalah mancana kudu niat nu hade. Kudu niat nu hade. Niat yang baik diantaranya semata-mata mencari ridhonya Allah. Terus yang ketiga, adab santri terhadap dirinya adalah ia harus sungguh-sungguh di dalam mencari ilmunya itu ketika masih ngorak kene, ketika masih muda. Gitu sebenarnya. Ulah tertipu dengan omongan-omongan orang yang mengatakan nanti ajalah kalau udah tua bener mah. Ulah tertipu dengan perkataan yang seperti itu. Karena ulama mengatakan manjada wajada itu adanya di waktu kita muda, di masa pubertas seperti kalian. Terus yang keempat, adab santri terhadap dirinya itu adalah dia harus membagi waktu siang dan malamnya. Dibuat daftar harian. Tuh, lahan sore we Dani mah. Cek si Dani tadi cenah geuning awak teh nyeri cenah sare wae cenah. Geus kacau tadi gitu mah santri gitu. Buat jadwal apa namanya? Jadwal harian masing-masing. Waktu ngaji kapan, waktu sholat kapan, waktu ngapal kapan, gitu ya. Waktu mutolaah kapan, waktu murajaah kapan, waktu mudzakarah kapan. Terus seperti itu ciri santri nu nyaan kana ngaji gitu. Terus nomor kelima, dia harus qanaat. Adab santri yang kelima itu terhadap dirinya dia harus kena qanaat, lamun hayang berkah. Apa itu qanaat? Ulah loba kahayang geus fokus kana ilmu. Ulah loba kahayang sing fokus kana naon cenah? Kana ilmu. Tuh. Sing alap cukup kudu aya. Tuh. Ulah komaya santri ngaji misalnya gitu, tapi pikiran nanti yang siga batur nu saleuwih nanti manehanana gitu. Dina dunia anak wah semua mal bener, mal fokus manehana kana ngaji. Nomor kagenep kamari surmama jangan musoni, adab-adaban santri itu terhadap dirinya harus menyedikitkan makan dan minum. Santri mah namun hayang boga ilmu nu manfaat jeung berkah, makanlah
ketika lapar dan berhenti makan sebelum kenyang. Itu tuh minimalnya gitu tuh. Matake santri-santri baheula mah parwaso pada intina eta. Sabab loba dahar santri cenah gitu eta ngawaris kana penyakit. Sedangkan santri mah dituntut untuk senantiasa badannya itu fit. Gitu ya. Kenapa? Karena di dalam badan fit bisa konsen ke waktu ngaji. Ya. Pantai damang mah tuh tiasa panen kayak ngaos. Ya. Laras. Yang macam lancingan ke mana-mana bertanggung. Terus nomor ke-7, adab-adaban santri terhadap dirinya itu kalau ia ingin mendapatkan ilmu yang manfaat dan berkah. Karena hanya dengan ini loh santri bisa dapatkan keberkahan itu. Dengan apa? Dengan melaksanakan adab-adab ini. Ada berkah makan bisa didapatkan lain ku ilmu tapi ku adab berkah. Ia harus mengambil dirinya dengan bersikap waro, apik dan hati-hati. Ulah main poke barang batur teh ulah. Mau sendal tanya nu biasa heuh. Ai sendal soh dipake teh geus santri nu kitu hese tangke. Karena menang eta ilmu karena keberkahanana teh kita eta ilmu. Maksud waro di teh kumaha gitu sing bisa satekal kebek menjaga barang halal. Ngajauhan barang haram. Ulah main pake sabun batur. Ulah main pake baju batur. Ulah main dahar kadaharan batur. Termasuk gasab tanya. Gitu. Dan bisa mah ulah karenakeun ada yang insyaallah ridoeun ulah sampai ulah dikarenakan model kitu keukeuh we ari eueuh jelemaana mah jadi haram jatuhna gitu. Anda gasab disebutnya. Kasantri mah payahna cenah. Ulah tah. Naon? Main pakai model gitu teh gitu. Adapun sekarang wasaminu, adapun yang ke-8 adab-adaban santri ketika ngajina lamun hayang menang ilmu anu manfaat jeung berkah adalah ia harus menyedikitkan mengambil makanan-makanan yang menyebabkan kedunguan, yang menyebabkan kebodohan. Ya, jaga diri tina makanan-makanan anu bisa nyebabkeun kabodohan. Kuled itu dungu. Kita jaga makanan-makanan seperti itu. Oke, yang bisa menyebabkan lemahna panca indera. Itu ulah sampai emang ora keneh gitu ningali batur teh. Saha ieu teh? Ulah sampai gitu. Padahal ora ke adinya saki-aki naman, pantas gitu. Gitu ya. Jadi sekali dia adab santri yang ke-8 kalau menginginkan ilmu yang manfaat dan berkah, ia harus menjauhi memakan makanan yang menyebabkan satu belet bodoh dungu dan menyebabkan naon cenah lemahna panca indera. Itu seperti lamun panon teh mah gitu gara-gara ngadahar eta jadi tepati awas ningali tetas jauhan tah. Pertanyaanana makanan yang seperti itu apa saja? Pante apal man sidaninya. Naon wae kadaharan yang bisa menyebabkan kita itu bodoh dan bisa melemahkan panca indera. Kata Mama Ajengan Musonib di sini yang pertama seperti memakan tufahil khamid apel yang hasem
ya ulah ngadahar santri mah lamun bisa jauhan tina ngadahar apel nu haseum. Sabab eta di antara makanan anu nyebabkeun naon cenah belet jeung lemahna panca indera. Gitu. Wal baqila sareng kadua di antara makanan anu menyebabkan santri belet dan juga lemah panca indera adalah memakan sayur-sayuran. Ya. Ternyata sayur itu termasuk makanan anu kudu dijauhan taku santri. Terkecuali buah labunya. Buah labu masuk tah. Sebab karesep kangjeng eta buah labu. Non labu teh buah naon? Buah waluh tah, waluh, sayur waluh tah. Dan selain daripada itu jauhan ta santri tah. Naon sababna? Sabab sayuran-sayuran selain daripada buah labu itu bisa menyebabkan santri belet dan juga panca inderanya itu lemah. Kan santri mah harus panca indera tuh harus naon ngaranna teh harus kuat gitu. Karena kalah kumaha oge pan ilmu itu sababna kan dari panca indera. Terus di antara makanan yang menyebabkan belet dan juga lemah panca indera adalah naon cenah? Cuka, meminum cuka. Jangan santri itu jangan terlalu banyak minum cuka. Bingung ngabasok teh cuka teh kos kumaha gitu. Ulah tah. Cuka tanya, lobating ulah ngadahar lobating cuka. Gitu. Sebab sarmama dengan musonib itu termasuk yang bisa menyebabkan si Ariel itu belet. Resep cuka dari ya? Nyata Ariel sanggup itu resep. Cuka tanya. Wakadalika begitu juga santri kalau ingin mendapatkan ilmu yang manfaat dan berkah, ya tidak boleh atau harus menjauhi makan makanan yang bisa menyebabkan banyaknya dahak, banyaknya rehak. Gitu ya. Jadi santri itu di antara adab-adabnya jauhan juga makanan-makanan yang bisa memperbanyak dahak. Non dahak teh saha? Rehak. Jauhan. Itu. Sebab banyak rehak itu bisa menyebabkan kuled otak, bisa menyebabkan otak dangkal atau otak dongkol atau otak tongkol. Enggak ada salah nyebutnya. Otak naon? Otak dangkal rista. Jadi seseorang itu santri kalau banyak dahaknya itu bisa menyebabkan ia banyak itu bisa menyebabkan otaknya itu dangkal. Kita saya maham. Itu loba rehak itu kade. Oke deui, jauhan ku santri makanan-makanan anu bisa ngaberatkeun kana awak. Ngaberatkeun kana awak. Naon ngaberatkeun kana awak teh jadi loba lemak. Eta nya jauhan cenah ku santri makanan-makanan yang bisa menyebabkan jadi lobana lemak kana awak. Itu naon sababna bareurat kenapa? Nya. Awak gede mah bareurat kana ibadah bareurat, kana ngaji bareurat. Kahayang teh kumaha? Sorry we gitu. Kapan urang mah jangankan misalna gitu. Loba gede awak si Iban ngipan seutik sorry gini.
loba daripada gede awak gitu. Seperti mana cing makanan-makanan yang menyebabkan gede awak, ngaberatkeun kana awak karena menimbulkan lemak, seperti banyak minum susu. Tas santri ulah banyak minum susu. Kayak kawin loba minum susu mah. Itu caranya minum susu tah. Wasamaki jeung loba ngadahar lauk. Nya. Santri mah loba ting ngadahar lauk. Naon sababna? Sabab lauk di antara makanan anu paling banyak itu menyumbang lemak teh. Paham tak? Goreng tak santri mah ngadahar gitu teh. Naon sababna nya kitu teh? Banyak lemak di awak karena loba makanan-makanan anu mengandung lemak gitu, atau banyak dahak gitu, itu menyebabkan belet otak teh dangkal, otak teh semahamna. Paham dong? Nah itu caranya. Jadi atuh anu kudu dijauhan ku santri jadi makanan yang pertama apel hasem tah. Anu amis, dahar anu amis mah. Ya, aya ambil apel amis aya. Aya tagaet anu amis mah. Nu hasem mah ulah. Nomor kedua sayur-sayuran terkecuali sayur labu. Nomor katilu naon cenah? Cuka tah. Nomor kaopat makanan-makanan yang menyumbang lemak jeung dahak seperti susu, ikan itu wasbaha dalika, dan yang menyerupai itu seperti ya daging kambing. Kumaha daging kambing banyak bahaya sih, harus loba tinggal dari daging kambing selain numpuk ke lemak di manehanana sehingga jadi otak dangkal gitu. Wabil khusus tah sange berarti sih Haris. Ya, bating ngomong eta santri. Waduh, pan ripuh kayak kaditu. Itu adab-adaban yang ke-8. Paham? Wayan bagi dan perlu deui buat santri termasuk adab yang ke-8 terhadap dirinya, ayaztaniba, ia menjauhi makanan yurisu yang mewarisi dirinya anisyana, lupa. Penting juga santri amun hayang boga ilmu nu manfaat jeung berkah, dia menjauhi makanan-makanan yang secara khusus menyebabkan banyak lupa. Misalnya seperti mana? Seperti memakan makanan bekas. Naon cenah? Beurit tak kadenya. Bataklah sembarangan una makanan teh ye. Itu ulah sembarangan una makanan. Mun arek sare teh gitu. Tutupanlah eta makanan terapihkeun heula. Naon sababna? Bisi aya beurit nu ngadahar kana eta kadaharan. Urang teh nyaho. Akhirna didahar we ku urang teh gitu. Da panyana teh ku si Dani, huntuna sana sarua. Didahar we ku mana teh misalna gitu teh. Teh eta teh bisa menyebabkan banyak lupa. Makanan-makanan bekas gigitan daripada naon cenah beurit gitu, itu makanan cenah bisa mewarisi kita banyak lupa. Kan santri mah dituntut untuk jenius. Itu sekali ditanya teh ulah sekurang mah mang santri aya teh hukumna kumaha hilap deui tah ulah sampai gitu. Gitu. Tapi kumaha tuh mang santri teh hukumna kumaha? Anu sakaterang abdi mah dina kitab anu kitu karangan Imam anu halaman sekian tah ieu teh hukumna ibaratna kieu derdek tengah darah kaos ngadahar ginang. Gitu. Sae sah hukumna teh. Tah kudu kitu santri mah. Siga ustad dari hidayat nih ya. Dari hidayat itu nih ngajelaskan sebuah hadis ya. Betul. Gitu. Pokoknya mah Quran ayat anu gitu, surat anu gitu, halaman berapa gitu, posisinya di mana ini. Terus yang gitu santri mah. Gitu. Dan itu teh lamun jelema
gitu dia gitu. Knowledge alias naon cek urang otakna gitu. Untuk loba poho. Paham dah? Nah, makanya jauhan dah hal-hal yang bisa membuat poho santri mah gitu. Di antaranya yaitu memakan bekas makanan tikus. Nah, jauhin. Wa qiraatil liwahil kubur. Wa qiraati liwahil kubur sareng di antara perkara anu sok ngawari santri pohoan adalah membaca naon cenah patok kubur. Pan patok kubur sok di naon cenah ditulisan nya itu innalillahi wa inna ilaihi rajiun telah berpulang ke roh teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun bapak anu bin anu teh ulah dibaca eta teh. Sabab membaca patok kubur ngawaris kana pohoan. Itu kumaha lamun dibacana ku hate teh naon-naon lah ku hate mah. Asal lah dibaca pelisa. Itu ya makalah dibaca ulah. Ya. Jadi tulisan yang ada di patok kubur itulah dibaca ku santri tawabil khusus. Kenapa? Karena itu bisa menyebabkan dia banyak lupa. Terus di antara hal yang mewarisi santri banyak lupa adalah ia masuk di antara dua unta yang sedang ditarik. Ya. Jadi ada dua unta ya. Jadi kalau kaasup kadinya saya tahu ulah teh. Unta dua di tukang keur ditarik cek urang mah keur ditungtun. Itu unta dua keur ditarik ku seseorang, keur dituntun ku seseorang gitu ku hiji gitu. Tak urang kalau kaasup di antara keduanya. Nah itu ulah sana. Orang alhamdulillahnya tak ya ontana nya. Gitu ya di Arab. Kan lamun aya di urang ulah ngaliwat ulah asup ka tempat antara dua ontak anu keur dituntun. Paham dah? Sebab itu di antara sesuatu yang menyebabkan banyak lupa. Komo santri matu abil khusus. Terus di antara hal yang mewarisi pohoan itu banyak lupa itu anu kudu dijauhan khusus naku santri umumnya mah kasadaya namanya namun mung jadi jelema pohoan anu khususna untuk santri ulah sok ngalungkeun kutu hirup keneh ulah sok ngalungkeun kutu hirup keneh jadi jangan melemparkan kutu hidup termasuk kutu tumila sireum tah ulah tuh orang sok lamun aya sireum sentan ulah gitu teh kita ulah ngalemparkeun nyintrek kutu sireum tumila tanya itu hirup kene itu tadi itu diantara perkara-perkara anu bisa mewarisi poho ya kayak ya adab ke-8 santri itu kalau ingin mendapatkan ilmu yang manfaat dan berkah itu yang pertama jauhi makanan-makanan yang menyebabkan bodoh dan lemahnya panca indera seperti tadi apa? Lalap-lalap, apel hasem, terus cuka. Yang kedua, jauhi makanan-makanan yang menyebabkan banyak lemak dan banyak dahak. Seperti mana? Minum banyak susu atau banyak ikan, banyak daging tuh. Ya, nyai sakali-kali mah mangawai nya ulah sering ya mah gitu. Daging we engke aduh wayahna eta awak teh karunya. Gitu. Memang bisa dipencit onaman ke alhamdulillah. Pas kurban. Eta. Nah, teras nu katilu itu adab yang masih di dalam adab yang ke-8 santri harus menjauhi makanan atau sesuatu atau perkara anu mewarisi ke banyak lupa mewarisi pohoan. Yang pertama seperti apa? Kadar berit sih mah. Ngadahar perut berit. Ngadahar berit. Gitu. Makan makanan bekas tikus. Yang kedua membaca patok kubur.
Yang ketiga, melewati dua unta yang sedang berjalan atau yang sedang ditarik atau yang sedang dituntun. Nomor keempat, membuang kutu dan sejenisnya hidup. Nah itu jauh itunya. Ya sehingga pola apal-apalkan ya. Bahaya, gimana sih Arya segede geus pohoan. Mana ininya santri segede geus pohoan. Itu sok dibiasakeun teh manehanana ngalaksanakeun penyebab-penyebab anu ngawaris manehanana kana pohoan. Wah kada ya. Adab ke-8 seperti itu. Ya sing hafal ya. Amalkeun ya santri ya. Ya. Itu. Minimal hiji atau diamalkeun maneh teh gitu. Soalnya kan 10. Adab santri terhadap dirinya itu 10 baru 8 nih. Gitu. Amalkeun ulah henteu lamun hayang jadi jelema anu manfaat jeung santri anu manfaat yang berkah. Genah jadi jelema, jadi di mana-mana santri jadi hirupna jadi manfaat jeung berkah gitu genah. Genahna teh kumaha engke pas di imahna teh gitu. Bakal banyak santri, bakal banyak pengikut, moal hese rezeki. Itu bakal mulia gitu di kaumna teh gitu. Bakal tagog, bakal jadi singa jelema nu manfaat. Santri manfaat berkah itu pasti gitu. Di imahna. Pokoknya mah semua fadilah ilmu yang sudah dijelaskan kemarin gitu, diantaranya ilmu itu bisa menjadikan seseorang yang asalnya fakir jadi kayak yang asalnya hina jadi yang asalnya rendah jadi tinggi gitu, itu akan didapatkan oleh santri-santri yang manfaat dan berkah karena dia melaksanakan adab-adabnya ilmu. Makanya ya, itu kajian pertama kita, kajian kitab Adabul Alim wal Muta'alim karya pendiri NU Hadratus Syekh Hasyim Al-Asy'ari rahimahullahu taala wa anhu. Rahimahullahu taala. Waradha. Begitu dulu kita salat asar dulu ya. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.